Assalamualaikum. Lis. Oh, Lis. Assalamualaikum. Lis. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nanaonan ari hulu neng mentek bae colok di matana. Atuh maaf Neng, teu sengaja. Kadiparana sengaja, hulu neng jendol. Sorry bebeb. Sorry sorry, dia nu kasor aing nyeri. Gus atuh ulah marah. Aya naon cing berang-berang ka imah neng? Baturan Ayu. Ka mana shopping teh? Supang shopping, supang shopping. Ka mana ge? Ka kebon. Ih, ka kebon uga. Hayu atuh Neng, bantuan AA panen kangkung. Uga ah, panas. Demi AA si ganteng kalem, Neng. Uga ah, uga ngan arateung. Beneran ogah yo? Beneran, geus geura ka ditu ka ditu. Yang geus ogah mah dek jeung si Anggi. Karena kangkungna dijual, duitna pake shopping jeung si Anggi. Ah, jeung neng bae ieu ah. Cenah panas. Moal kedeung ge ayu adem di sawah mah. Cenah mantak ateul. Bae ateul ge demi si Aa ganteng kalem. Demi AA demi shopping. Demi Aa sayang. Ayo ge. Neng semangat wayahna ieu mah. Apa dah panas? Poe, kayak orang shopping. Woi, stop woi. Stop woi, stop. Woi, budak apa torek dia? Dieureun kenal abas bae tah. Aya naon, A? Aya naon dia tengah hargaan kana aing. Balik deui. Maaf, A, nya atuh diulang. Diulang deui ya. Oh. Enggak sudah jauh-jauh. Punten, A. Ah, gitu, pan sopan. Di kemana dari aja? Ka kebon, A. Waduh, dari aja babogohan ka kebon, pasti ndak wik-wik dia nya. Ah, sumpah bae. Bohong, dek wik-wik ge. Dilebe beungeut na beungeut mesum kararitu ge. Alah, dia yo dilaporkeun ku aing dia ka RT. Laporkeun ah. Ulah atuh, A. Geus kieu bae. Urang kan dek panen kangkung, ke hasilnya dijual, ke si AA dibere. Nah, hari itu mah cocok. Awas ku yang lamun dia bohong. Tenang, moal ngebohong. Cair pokona mah. Oh, geus hari kitu mah. Geus geura ka ditu. Mun A, ke isukan tungguan bae nya di dieu. Oke, siap. Ah, engkena urang minta bagian ya, A. Bagian naon? Pura-pura poho. Aya meureun saeutik mah. Aya meureun saeutik mah. Oh, tadi. Tenang, Gi, dia hayang meuli naon, Gi? Ujung meuli gincu anu beureum sebarian ka salon. Huh, naon dia ke salon? Ngabeureuman buuk, A, endah doang bule. Buset. Lain bule meureun, Gi. Naon ge, A? Buleng. Kamu mah jahat, marah lah. Wih, marah. Oh, kayak di bagian ku aing. Wih, geus ulah haliwu. How are you? Once in the wind, we will see the know. Once the wind and where, where we will see the know. Langsung shopping. Eh, pap, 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 pap. Oke. Ada yang ngisi penumpang. Mana? Tuh, tuh, tuh. Ay, oo. Sarua kan luhurna. Woi, nek kamarana dari ya? Romantis amat. Ke kebon, Lud. Oh, ka kebon. Lain kompak amat eta luhurna doang tiang listrik. Ari ngomong sih kata buka kaca dia. Emang kunaon aing? Coba bae ngaca, malah lebih parah ti aing. Trek, makana ulah sok ngeledekan batur, deuleut tah beungeut sia, ja siga anginang buluk. Astaga, dia meletrek kang aing. Oh, ari ngomong, beungeut sia teh doang taplak meja. Oh. Terus gendak, gelut-gelut jadi dingata. Ayo sayang, yuk. Aduh neng, kangkung lagi raruksak ieu. Doang nama beku beku kebo ieu mah. Terus kumaha teu jadi shopping, Bang? Atuh kumaha jeung neng? Geus pokona mah lamun teu jadi shopping, putus. Oh geus, ari dia ngajak putus mah. Geus, pusing aing. Ya sudah, lupakan saja aku. Hapus semua kenangan-kenangan kita. Bye. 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 Dok, mana ieu nu tungguan? Bedak aing geus luntur kieu. Tahu Gi, jangan ngomong nama kamari teh isukan ditah nungguan di dieu cenah. Aduh, kesel aing sebentar mah Gi. Mananya? Laju kumaha ieu? Aing geus geulis-geulis ndak ke salon, udah doang bule. Dia deui Gi ti kemari. Bule, bule bae. Bejana lain bule Gi, tapi buleng, buleng, puas tak buleng. Buleng. Geus beungeut ulah dipelanyan-pelanyunkeun Gi, kudu terima keadaan bae sih. Geus kuari mah urang diteangan budakna ka kebon, sugan aya di kebon. Heuh. Penasaran aing. Mungkin ngerusak kangkung aing ieu naon? Kebo apa embe? Apa hulu hideung? Aduh aing. Gusti, ya Allah, pangeran, masya Allah kangkung aing ngerusak ieu. Sampai seulis pengen ngajak putus kena aing. Aduh, kangkung, kangkung. Tanpa dirimu, aku sengsara, kangkung. Ayolah jadi kangkung, ulah kurubai sia. Susah aing tanpa dirimu. Halo. Panas ye, kabina-bina amat tempat tepo ye, panas amat di halangan ku anjing daun dangder ye. Ih, bina-bina amat. Jangkrik dibenang-benang aing. Reuh, nang panasna doang, setor doangan lah. Reuh, beng hulu mah. Jangan jangkrik tiba benangan, setor doang. Pokona mah sore kudu cair Gi. Terus geura si Neng heula nu bule. Makasih. Bule. Bule buleng. Saha itu? Mana? Lelaki apa awewe neng? Ih, nyaho. Bukna ngagebrai gitu. Sampuran tah? Ayo. Neng keur naon Neng? Neng. Aing jadi ya trek, pengen aing mah dia cewek toblok. Ih, keur naon dia? Nangan jangkrik aing, trekeun beunang-beunang pugu mah reuh menang panas doang aing ya. Ah, geus lah neng balik. Rek ngaliwet cenah ngaliwet geus sore. Geus uruskeun bae ku Aa pencairana. Oh, nya geus ka ditu. Tenang abe nu masalah nu kieu mah. Segera. Hati-hati nya. Nya. Aduh, trek. Aing tadi ge nyaran sindok, Crek. Dia neuleuh sindok teh, Crek. Bukti nyaho aing sindog ka mamanan mah teu nyaho. Boro-boro aing dia mah mikiran sindog, jangkrik itu beunang-beunang aing dia mah. Ih, Kemana nya? Ya deui. Crek, Crek. Mantep, Crek. Naon nu mantep? Tuh, arang da montok. Eh, tarak ieu mata aing cenghar ieu. Keur naon eta? Teuing keur naon ya, Crek? Sampeurkeun yuk, sugan be bogoheun ka aing. Ulah ngimpi, Crek. Atuh sugan be, ngaranna ge lalaki. Jangan menyerah sebelum berjuang. Jaho, ngomongna masih ganu cager da teh, Crek. Goblok sia, sangkana mah aing edan kitu. Tuh sugan bae. Goblok malah ngedoakeun sia mah. Geus hayulah sampeurkeun. Hah? Ih. Ih, dapetan aing doang dia. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ada yang bisa saya bantu, Neng? Ada nggak ya? Ada dong, ada. Ambil aja kegiatan bae ye. Heeh, pergel ya awak ya. Untuk fitness-fitness. Sohor be fitness. Pugu mah pegawaian sehari-hari nanggung jalan bata doang dia, Crek. Ih, dia yuk buka kartu bae, setor doang. Geus ah ulah ribut. Dek itu bantuin aku. Mau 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 mau. Mana asas ya? Aing bae, moal kuat dia mah leutik keneh. Setor doang, leutik ya awakna, Crek. Yo, kualitasnya terjamin. Apa yang saya bisa kerjakan nih? Saya siap melayani bebek. Tadi ngomong siga aya nu untuan sia. Eh, Neng, saya siap siaga. Nih, tolong garukin kaki aku. Mantap. Awas ya, aing bae. Buset. Wah, mantap. Apalagi, Neng? Setor doang, apalagi apalagi. Awas gantian. Teu daek gantian, urusanna gelut jeung aing. Ih, oh sih, slow be dok, slow. Sok Neng, apalagi? Tolong ambilin daun dangder yang di atas itu dong. Buset dak. Lestein lah demi si montok. Tah, geura, giliran sia badog dong tah. Cinta itu butuh pengorbanan, Trek. Kudu daek semangat. Ayo, ayo, ayo. Semangat demi si montok. Merdeka. Ayo, dia ragag dia. Ayo, syukur teh perjuangan ta. Perjuangan. Bam. Bohong, lalagaan. Sebenarnya nama maneh nama kuat. Terus apa lagi ye? Geus ah ieu ge cukup jeung dahar sorangan ieu. Nya tuh, diantar ku ah balikna. Woi, setor doang deh yo. Aing labu kok teu nolongan. Parah dia. Setor doang. Bagong dia, Trek. Mending gelut yang dia, Trek. Ah. Gelut jeung aing. Si montok. Ih, mantap lah. Rezeki anak soleh. Lepas syukur, menang anu montok. Sampuran lah. Aduh, ajar kowe. Toh. Aduh, aduh. Kunaon? Ih, ah, endog tos nyelodong dangder. Balik yuk. Budakna kumaha? Geus teuing budak mah kayak akur sorangan. Hayu ge. Ayo. Ayo. Shopping bang. Atuh kumaha jeung Neng? Geus pokona mah lamun teu jadi shopping putus. Oh geus, ari dia ngajak putus mah. Geus, pusing aing. Ya sudah, lupakan saja aku. Hapus semua kenangan-kenangan kita. Bye. Aya naon ribut-ribut ini keur pusing meureun. Stop. Stop. Aya naon? Si montok li si montok. Wih. Oh, wah, kemana eta? Nyaho eta kemana eta jelema eta? Waduh. Dia sih gara-garana eueuh si montok. Ari dia keur naon lis geus sore-sore ka dieu eta. Neng sarding geus diputuskeun si Endog. Dia putusan si Endog lis. Nya. Geus mending jadian pejangan yuk. Yuk. Balik. Aing tinggalin aing ah, tinggalin celangan. Action. Maaf Neneng, maaf itu. Mereka nama kebo meureun pakai N. Action. Woi, budeg apa naon dia di sotopun malah. Labas bae. Tenang, moal ngabohong. Cair, hair, hair. Aya meureun saeutik mah. Ngegebuk bodas-bodas teuing aing mah masya Allah. Nyeri. Mah sore. Kalau produser terus. Astagfirullahaladzim. Neng aing mah awewe geulis. Gusti. Oke guys, siap? Syuting hari ini guys. Oke siap bro. Oke, semoga lancar ya syuting sore ini ya guys. Amin ya Allah. Oke. Amin amin amin. Siap woi pemain, Siapin kumpul kumpul. Kita ya. Yuk. Jangan pernah bosan. Nah, Pak produser, udah jangan mikirin buku aja tuh. Waduh. Siap gas. Gus, gas. Bro, bro, saya mau ngopi dulu nih. Ngopi-ngopi. Ngopi-ngopi nih. Bareng gak bego saya. Oke sih ah. Semoga syuting sore ini lancar, nggak kayak kemarin-kemarin. Kurang pemain satu ambiar. Bubar. Bubar. Rusak kena film ya. Film dia hancur. Dulu dia lah, menteri dulu awas.